Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah ke-224. Mata ala maka samangsa-mangsa nganyerikeun ka anjeun. Aya awjada tegasna ngayakeun. Indaka di anjeun al alama kana pilara kana nyeri wal ghamma jeung kana bingung. Naon adamu iqbalin nasi teu madepna manusia alaika ka anjeun. Lamun hate nyeri karena jelema teh teu nyang hareup ka urang, teu ngagugu ka aing eta jelema, ampun. Sok nyeri hate lain. Pangniukeun kopi pamajikan teu ngagugu keuh langsung. Nyeri. Nah. Awata wajuhuhum. Itu awat tawajuhum tegasna madepna itu sinas bidami kana nyacad ilaika ka anjeun. Di mana jelema moyok ka anjeun nyeri. Wah, farji maka kudu balik anjeun ila ilmillahi kana ilmuna Allah. Lamun urang dipoyok jalma nyeri balik buru-buru kana panguningan Allah. Eta jalma ngagorengkeun ka urang aing cek Allah goreng teu. Cek Allah teu goreng naon rugina salah cek jelema lamun bener cek Allah. Malah dibalikeun jalma muji ka urang tapi cek Allah aing teh salah. Naon untungna bener cek jalma lamun salah cek Allah. Cukup kana panguningan Allah. Batur nyebut maling ka urang teu maling teu kudu nyeri. Allah ge nyahoeun aing teu maling geus sakitu. Teu kudu ribut. Di mana makhluk teh nyang hareup ka urang atawa moyok makhluk ka urang tuluy hate urang nyeri balik we kana panguningan Allah. Ai ikna tegasna kudu ngalap cukup anjeun bi ilmihi kalawan panguninganna Allah pika ka anjeun. Teu perlu jelema nyahoeun kana amal cukup Allah lah. Waktapi jeung kudu ngalap cukup anjeun bihi kana itu ilmu Allah. An ilmihim jauh tina nyahona nas bihalika kana tingkah anjeun. Al muqtadi anu merdih li iqbalihim kana madepna itu simnas alaika ka anjeun. Wa adami damihim jeung teu nyacadna itu simnas laka ka anjeun. Gitu. Fa in kunta mukalamun kabuktian anjeun indallahi muga Allah eta mukhlishan anu bersih. Bi amalika dina amal anjeun makbulan anu ditarima. Fa ayu syai'in mangka naon perkara ya duruka anu madarat itu syai ka anjeun. Di mana amal urang ikhlas naon matak madarat di jalema ka urang moal. Min konikatina ayana anjeun indal khalqi munggu makhluk. Eta lain itu syai' teh eta ala dalikal wasfi nutupan kana itu sifatan. Hatta yatawajahu sehingga madep itu si manusia ilaika ka anjeun bidami kana nyacad wal adza jeung kana milaraan. Wa in kunta jeung lamun kabuktian anjeun eta hakiron hina mamkutan anu dibenduan li adami ikhlasika karana teu ikhlas anjeun pa ayu syai'in mangka naon perkara yanfa'u kana manfaat itu syai ka anjeun min iqbalihim tina madepna jalma alaika ka anjeun waridohum jeung ridona jalma an kati anjeun wasanaihim jeung tina ngalemna itu jalma alaika ka anjeun itu naon untungna jelma muji ka urang maradep ka urang tapi urang cek Allah teu bener. Fa in kana mangka lamun kabuktian kalakuan sareng tingkah eta layakna ukat teu nyukupkeun ka anjeun ilmuhu uningana Allah yan ahbabta ku yen kacinta anjeun antadula kana yen asup ma'il antadula kana yen asup anjeun ma ilmi sarta ilmuna Allah itu atawa tina naon antadula yen asup anjeun teh ma ilmi sarta ilmuna Allah ilmu geri kana ilmu ngasupkeun eta jang antudkhila yen ngasupkeun anjeun ma ilmi sarta ilmuna Allah ilmu gerihi kana ilmu lian Allah hatta yatmu sehingga ningalikeun itu goer ala ikhlasika kana ikhlas anjeun wa amalika jeung kana pirang-pirang amal anjeun wa yuzimuka mangka ngagungkeun itu si goer ka anjeun wa yakbalu jeung madep itu goer ka anjeun alaika ka anjeun pa mangka ari eta perkara teh eta musibatuka musibah anjeun itu musibah eta pa musibatuka mangka musibah anjeun. Lamun urang geus nyaho yen ku Allah dikanyahokeun urang teh mun haek urang amal ikhlas
Allah uningan ka urang ikhlas tapi hayang katingali ku jelema musibah. Alhasilatu anu hasilaka ka anjeun ba'da qanaatika sanggeus ngalap cukupna anjeun bi ilmi ku ilmu Allah. Kiatu jadi mubtadinya pamusibatuka mangka ari musibah anjeun alhasilatu nu hasilaka ka anjeun ba'da bi adami qanaatika ku sabab teu ngalap cukupna anjeun bi ilmi kana ilmu Allah eta asadun leuwih banget min musibatika tibatan musibah anjeun al hasilati nu hasil bi wujudil ada kalan ayana pilara minhum bitunas. Namun anjeun teu ngalap cukup ku paningali Allah wah musibahna eta leuwih banget daripada anjeun meunang musibah nyeri dipoyok ku jalema. Bidzamika kalawan nyacat anjeun wal iradi jeung ngabalieur an kati anjeun li adamil qanaati li anna adamal qanaati karena saenyana teu qanaat bi ilmi teu ngalap cukup bi ilmi ku ilmu Allah eta yariduka ngadatangkeun itu adamul qanaah ka anjeun ilaihim ka itu sinas bahwa tah mangka ari itu adamul qanaah eta musibatun musibah wala budak jeung teu meunang teu wa adahum jeung ari milaraan itu si nas eta yarduka ngabalikeun itu ada ka anjeun ilaihi ka Allah ku jalma dipoyok anjeun jadi balik ka Allah dipoyok ku jalma anjeun jadi mentog di jalma aluskeun dipoyok mun kitu bahwa tah mangkar itu ada teh eta faidatun aya paedahna fil waqi dina buktina paedah dina buktina dipoyok jalma teh wa nikmatun jeung nikmat wa ingkana jeung lamun kabuktian itu mate eta musibatan musibah fi dhahiri dina lahirna wa in kana jeung sanajan kabuktian itu ada teh kana ada tuh goyah di dieu teh wa in kana jeung sanajan kabuktian itu ada eta musibatan musibat fi dhahiri dina lahirna dipoyok batur teh musibat lahirna mah tapi berfaedah jeung nikmat anu hakikatna mah eta palayan bagi teu perlu lil muridi ka si murid naon aya kunayan kabuktian itu si murid teh eta mutmihan nadrihi anu melongkeun panempona itu si murid gitu teu pantas si murid anu melongkeun panempona illa maulahu angin ka pangeran itu murid wala yaprohu mangka ulah bunga si murid illa bi iqbalihi angin kumadepna si man atau si murid alaihi ka Allah wala yahzanu jeung ulah prihatin itu si murid illa bi radhihi angin ku ngabalirna murid gitu anhu ti Allah nalangsa mah kupeda hate teu bisa eling ka Allah walayan duru jeung ulah ningali itu si murid ila makhlukina ka makhluk kabeh iqbalin dina madep wala irodin jeung dina ngabalieur jelema mah tong di Bandungan rek madep rek ngabalieur karep lah wala madhin jeung tong ningali kana pamuji wala damin jeung tong ningali kana panyacat ulah rek muji rek nyacat jelema mah tong diperhatikeun fa innahu mangkasan itu makhlukun eta layagnuna henteu bisa nyugihkeun itu si makhlukun anhu kitu si murid minallahi ta'ala sayan saeutik oge teu moal bisa nyugihkeun dia makhluk mah paman sing sajal mah alamahu anu milara anu ngalarakeun ka itu man naon adamu iqbalihim henteu madepna itu si manusia alaihi ka itu si man atau wajuhum atau madepna manusia bidami kana nyacat ilahi ka itu si man fal yarji mangka kudu balik itu si man ila ma kana perkara bainahu antara man wa baina rabbih jeung antara pangeran man wal yaktafi jeung kudu ngalap cukup si man bi ilmihi ku ilmu Allah bihalihi bi ilmihi ku nyahona Allah bihalihi kana tingkahna itu si man wala yuhibbu jeung ulah mikaresep si man ayadkhula kana yan asu ma ilmihi sarta ilmu Allah naon ilmul makhlukin kanyaho makhluk kabeh hatta yu'azimuhu sehingga ngagungkeun itu si makhlukin ka itu si man Ola ngadawu sa Ibrahim At-Taimi liba di asabihi kasawarehna sobat-sobatna itu Ibrahim maka na perkara yaqulu anu ngadawu sa anasu manusa fi di kami ma kana naon perkara atuh kitu ma yaqulu ma kana naon perkara yaqulu anu ngucap sa anasu manusa fi di kami ola maka ngadawu itu ba'dun yaqulu nak ngaromongkeun itu si ashab anak kakasna anjeun eta muriin anu ria Ibrahim At-Taimi nanyakeun ka baturanna kumaha cenah ceuk batur aing wah sia masalah ria cenah ceuk batur ge
Itu faqala maka ngadawuh itu Ibrahim At-Taimi al-ana ayeuna toba alus non al amalu amal alus amal aing. Ku jelema digorengkeun teh gitu. Cukup ku panungina Allah. Qala ngadawuh sabasarun manusia iktapak ngalap cukup wallahi demi Allah. Kaditu tuh Pak Ibrahim. Qala ngadawuh sabasarun kibasar. Iktapak ngalap cukup itu Ibrahim. Wallahi demi Allah bi ilmillahi kana ilmuna Allah. Itu cek sawareh mah teh basarun teh manusia atau na hiji jalma cek urang. Ngomong ti antara ashab teh tah hiji jalma kitu maksudna. Basarun manusia teh. Aya nu ngaranna ki basar dia ngomong ki basar di antara mashab, di antara ashab. Demi Allah eta Ibrahim teh cenah At-Taimi teh ngalap cukup kana panguningan Allah. Itu palam yuhibbu tumikar resep Ibrahim ayadhula kana yen asub ma ilmi sarta ilmu Allah non ilmu gerihi nyaholian Allah. Wa qala masyarul hafi basarul hafi ngadawuh dik basarul hafi. Nu tadi teh basarun teh ki basar nyata basarul hafi tuh. Sukunul qalbi ari cicingna hate ila qabulil madhi kana narimana pamuji eta asadu leuwih banget alika itu syahad minal ma'asi tibatan pirang-pirang kadorakaan. Hikmah ke-225 innama ajra pastina ngaberjalankeun Allah al ada kana pilara ala aidihim dina tangan-tangan itu makhlukin ilaika ka anjeun ayyuhal muridu he eling-eling jalma nu ngarepkeun usul ka Allah. Kaya letakuna supaya ulah kabuktian anjeun eta sakinah nu cicing ilahim di tu manusia. Bener. Ku Allah eta jalma milaraan ka urang supaya ulah mentok di dinya. Boro-boro batur anak kisah kapung memilaraan. Nganyerikeun ka aing tak ulah nyarane ka anak urang. Ulah nyarane ka makhluk sina ka Allah hungkul. Itu matak nganyerikeun makhluk ti sewaktu-waktu ka urang. Itu aya mu'tabinan ulah nyarane alaihim ka itu sinas bitahsili naf'in dina ngasilkeun manfaat wadaf idzorin atau dina nolak mudarat parikan tingkahna anu ninggalkeun li janabi maulaka itu kana hadir di hadirat pangeran anjeun. Aqalu jeung dawuhan musannif aroda ngarepkeun Allah ayyuj ijaka kana ngagenjlongkeun Allah ka anjeun an kulli syai'in tina hiji perkara tawajuhil khalqi kumadapna makhluk ilaika ka anjeun bil ada kalan pilara hatta la yusgiluka sehingga teu nungkulkeun ka anjeun anu ti Allah naon sayun hiji perkara. Bisa jadi makhluk teh milaraan ka anjeun supaya anjeun entong katungkul ku eta perkara. Ini itu usaha tarikeun untung ceuk Allah supaya anjeun tong nyarane kana usaha ku aing dirugikeun usahana ngarah balik ka aing ceuk Allah. Dohirna eta usaha teh matak filara tapi hakikat nama nikmat ti Allah Ta'ala. Sabab rugi urang jadi nukangan makhluk. Tuh. Lamun diberi untung menjadi disang harupan ku urang. Wa aritu kaul eta bimakna makalan makna perkara. Qoblahun samehna itu mah. Qala ngadawuh musannif fil lataifil minan dina kitab lataiful minan. Iklam kudu kanyahukeun ku anjeun anna auliya asanyana para wali eta hukmuhum ari hukuman itu ari hukuman itu aulia bibidayatihim dina mimiti-mitina itu aulia eta antusallito yang ngabawah sa'al makhluk makhluk alaihim ka itu aulia liyudhahiru karena supaya ngebersihkan itu aulia atau liyadharu karena supaya bersih aulia minal bakoya tina sesa-sesa nyarane ka makhluk. Kadang-kadang ngabawah perintah makhluk teh ka manehna wah milaraan nepi ka ngajajah antusalito teh ngajajah di dieu ngajajah makhluk teh ka eta aulia neangan duit dikeun meunang majikan kaos bemu mitoha geus ditanya wah geus dikuwe pokona aing kieu teuing cenah tah maksudna supaya bersih maneh teh ulah nyarane ka makhluk boro-boro batur sia anak ge geuning nganyerikeun tinggalkeun ku aing sakabeh makhluk itu ulah nyarane ka makhluk ka Allah hungkul wa tatakamala jeung supaya sampurna fihim di itu aulia non al mazaya
kakindinganana wali Allah yusakinu jeung karena supaya ulah caricing itu aulia hadal khalqa di eta makhluk bi timadin kalawan nyarane tah ya ek diselametkeun ku Allah urang tina dunya maka dunya teh loba milaraan tumpak sepeda mogok sabaran bana butut rek meuli teu boga duit ari geus kitu mah pan aing balangkeun sepeda teh lempang sekali cager awak ge cager keneh aing lempang lah teu kudu make sepeda itu boga pamajikan kahayangna mah diogok ku pamajikan teh kalah nyarekan wae minta duit aing beri teu boga aduh sugan ku aing kudu ditinggalkeun pamajikan ku hate tapi ulah ku awak ditinggalkeun ari aya keneh mah lamun balik sorangan tong diinget-inget tinggalkeun ku hate ka Allah aing nyaranna ayeuna mah lah tapi mun aya keneh mah ulah tinggalkeun antep tong ditanya lain kitu kade sia salah ulah disanghareupan anggap radio butut cai nyurug anggap cai nyurug mun nyarekan teh teu kaharti aing mah ya cai nyurug hartina teh nyeri teu kaharti teh lain teu ngarti kana bahasana apa cai nyurug aing mangga sok aya jamaah anu nyeri hate pedah liwat ke cai nyurug teu kaharti tah kitu tinggalkeun ku aing ku hate nyarane aing ka Allah lah naon sababna boro-boro batur nu deukeut ke ku aing di parapan milaraan ka aing ngalarakeun geus aing ka Allah balikna lah dunya akhirat cukup nyarane ka Allah makhluk kabeh ninggalkeun ka aing moal keung aing sorangan di naon di dunya naon sababna Allah sarta aing anu jalma anu geus daukiyah dina la takhaf wa la tahzan innallaha ma'ana sanajan sorangan di dunya tidak akan kesepian naon sababna aing jeung Allah nya sorangan tadi kholwat ingat je pun aki ceuk pun ini teh kaditu cenah tuh ulin jeung batur campur pan aki mah sajongjongan cicing we dina janela ngahuleng we paling ge nyekelan janela kitu tah cicing kaditu cenah ngobrol jeung batur ieu keur ngobrol jeung nu aragung ngobrol jeung aragung sa jeung musanif kitab jeung batur keur maca kitab ngahuleng ke nu katalar cek dina kitab kieu ungut-ungutan sorangan teu ngarti batur si orang teh keur ngobrol jeung nu agung teh jeung musanif kitab aing mah teu kesepian sorangan ge musanif kitab marengan aing gitu ngobrol malah mah muhadasana jeung Allah batur ya hadrat Allah muhadasah jeung Allah muhawarah cek bahasa mukalamah ngomong cek urang jeung Allah ngeunah kana jeung Allah ngomong jeung jelema mah kadang-kadang sok nganyerikeun hati ngobrol mang ari ka Jakarta teh ka mana aing ye teu nyaho lah cenah tah kadinya aya nu nuduhkeun bari jeung teu nyahoeun teu nuduhkeun atuh sasaburang pas di Jakarta nanyakeun da hese Jakarta Pak ke kampung Melayu ke mana sono asal ini teh jelema teh kerep teuing rek sasaburang ke sono geus urang teh nurut teh kadinya urang kampung ya urang teh nyaho sasab kalah ka Semanggi waduh goblok jelema nuduhkeun ka aing kalah beuki jauh sangeunahna we da mung riweuh teh engke nanyakeun deui mun teu dieu ka mana deui hese sono geus kitu ini teh urang Jakarta kan riweuh jelema ngobrol mah geus ulah kudu aya ngobrol jeung jelema lah jelema mah teu nyahoeun naon mending jeung musannif kitab ngomong aing dina kitab hikam tadi nah geus dibaca cek musannif kitab sia meunang pilarati makhluk teh dimerdekakeun ku Allah supaya maneh ninggalkeun makhluk menyadek cicing jeung nu nganyerikeun bener urang sok betah jeung jalma anu sok ngomongna nyeri ka urang tara tinggalkeun ku aing sia teh nyeri wae ngomongna ka aing ayeuna ge urang jeung makhluk tah barodo bari nganyerikeun wae geus jeung Allah tara nganyerikeun Allah mah coba paham kana segala urang teh meunang ilmu terus ngomong jeung Allah nah gitu waliullah ge mimitina mah kitu cenah waliullah dijajah ku makhluk dijajah kadang-kadang marek dahar ge hese teuing aing mal dahar sekali gitu ban neangan dahareun hese aing malah ayeuna mah teu perlu dahar penting mah jag-jag we neangan dahareun hese wae
Tah aya nu kitu. Aya jalma nu usaha teu dikeun hasil, balik tinggalkeun usaha wiridan we aing. Aya dongeng babaturan anu di pesantren tadina, aing rek usaha indit ke Malaysia. Di Malaysia usaha wah kalabeak modal. Aing riput-riput teuing usaha kalabeak modal pake dahar, ngecicing we di masjid. Teu usaha cicing di masjid wiridan we geus. Cik aing rek modal moal cicing di masjid. Aya nu nanya batur. Aya nu nanya, Gus munang sabaraha bulan di masjid dahar saayana pamere jalma anu datang. Aya nu nanya. Jang, linjal meletik. Orang ketiga ti Perdana Menteri. Kunaon rek hajat hujan wae. Mikir mun ngandukun teh dikeun lepus. Sugan aya jelema eta sok cicing ku aing ketepuna di masjid. Ngadoa cenah. Hayang sina halodo hajat teh. Da teu bisa ngadoana ge lain ngadoa neangan kajugalan. Wiridan we ibadah ka Allah yang ikhlas. Atuh titah ngadoa teh teu bisaeun pan. Harap dia mah teu ngadoa nu kitu lah cenah sok atuh pangmentakeun keur wing cenah. Menta we da kapaksaan. Gitu ngadoa we. Eureun euy hujan. Eureun tuh Allah usaha mah hese. Eureun hujan 2 minggu. Atuh datang deui. Teu inget-inget ka manehna ge. Da geus teu inget ka dinya. Datang ka dinya, jang. Halodo kamari geus yakin. Ayeuna kunaon cicing we di dieu maneh teh. Da urang Indonesia kan usaha teu dikeun maju ripuh lah cicing we di masjid. Milu we cenah ka aing atuh cenah. Milu. Milu eta ka dinya. Hayang naon atuh maneh usaha teh? Hayang nyeun ponok piragi cenah. Geus bisa ngaji beuneunan. Ari cicing di riungan jelema nu tara marentuan. Al nalang sa aing ini teh nyaba ke Malaysia. Di Malaysia kalah kasangsara deui. Gitu. Dikir. Datang. Eta jalma. Dia aku anak. Ayeuna mah geus kieu. Cenah jig balik ke ditu tak duit bawa jian ponok ngawuruk ayeuna mah ditu. Balik moal duit mah. Ya cenah bisi teu boga usaha tah. Dibere emas 10 kilo dagang emas we cenah maneh cenah. Wah boga toko emas. Sawah lega sabaraha hektar pangbelikeun. Ngabangun sia lamun butuh duit telepon ka aing. Oh ya jalma nu kitu nya. Kumaha tuh beunghar jadina teh. Ayeuna teh henteu robah. Sugan rek piknik geus loba duit henteu. Wiridan anggar. Malah mungeun boga pamajikan we. Kunaon sia ditrikeun kawin tah cenah bisi riweuh ibadahnya. Aing ke keur wiridan anu ngagedoran kali itu cenah ngalasuluh teu pangbelikeun gas. Riweuh aing ngalapar ge sanggup sadiberena we ku indung je. Teu daekeun kawin. Cenah ngaganggu kana ibadah. Geus loba duitna atuh. Dibere emas ge 10 kilo. Mun kurang minta deui ka dia cenah. Waduh. Tuh. Ya, eta geus nepi kana mustajab doa mah kitu. Nah, waliullah ge kitu dina bidayahna. Sangsara wae. Dahar ge kadang-kadang sapanggihna. Boga imah panto ge teu diengselan teu kabeuli, engselna disaranekeun. Teu sieun disaranekeun ge dawuhna naon di imah. Aya bangsat ka imah moal da bangsat cenah. Matak aya kiai sok cenah tempo imah aing cenah kadang-kadang tar ditulakan sarege aing sok poho cenah. Kunaon teh ditulakan? Da bangsat di imah aing matak aing teu hayang nulakan panto. Urang boga duit mau ditulakan ya. Kunci. Geus dikunci deui. Kamarna geus dikunci, imahna dikunci deui. Da loba duitna. Aya kiai sok tempo imah aing minta ditulakan. Kunaon? Oh naon atuh cenah. Ek naon bangsa tasuk ka imah aing. Saal si aing mah hirup cenah. Matak aing mah senang wae. Ceuk batur teh ajengan jiga ngora wae. Aing mah teu riweuh da loba urusan. Anu ripuh loba urusan. Bener ieu otak cengar ieu mau zikir kalau geus eueuh naon.
hampang hirup teh teu boga urusan aing mah jag-jag wae cenah. Beda jeung jalma sekolah loba iyo ka dieu pikiran ka ditu ka dieu dahar jeung opor hayam ge teu ngeunah baal karasa. Lantaran loba pikiran cusos ka ditu ka dieu. Wah. Boga budak 18. Kamana dae ka ditu ka dieu imah di mana-mana ripuh tapina. Kalah ka ngabang baluhan kana hate. Sing jadi senang. Bebas eta mah. Tak gitu. Yamilu atau condong itu aulia ilaihim ka itu khalqa bi istinadin kula kusawab nyarane. Waman sing sajalma ada kanu milaraan itu siman ka anjeun pakodi atakoka nyata geus ngamerdekakeun itu man ka anjeun min riki isanihi tina ngaabidkeun ka alusanana itu man. Waman sing sajalma asanan gawe alus iman ilaika ka anjeun pakod istasrokoka nyata geus ngabidkeun itu man ka anjeun biwujudim tinanihi kusabab ayana nuger pamerena ti iman sumakola tuluy ngadawuh musannif wa taslitul khalqi jeung ari ngabawa perintahna makhluk ala auliya illahi kawali-walina Allah fi mabda'i zuhurihim dina mimiti dina kawitanana zahirna itu si auliya eta sunnatullahi sunnah Allah gitu. Jeung ari ngabawah perintahna eta si khalqa wa taslitul khalqi jeung ari ngabawah perintahna itu makhluk ala Allahi ka ala auliyai ala auliya illahi ka auliya Allah fi mabda'i dhuhrihim dina mimiti kawitan dhuhirna itu si auliya eta sunnatullahi sunnah Allah fi ahbabihi ka kasih Allah wa asfiyaihi jeung ka pirang-pirang saliran Allah waliyullah teh mimitina meripu. Sabaraha al-maghfurlah guru ge 5 tahun setengah cicing di leuweung ngadahar pupucukan majikan sangsara manehna ge sangsara 5 tahun lain ditinggalkeun nyoba ka Bengkulu neangan emas balik mah duit ratusan juta lain dikir di Gunung Lubnan ngadahar pupucukan leung 5 tahun setengah bejana salap solema 70 tahun di leuweung nanti salap solema. Nah, lamun kurang-kurang sabarna mah. Lamun orang pajikan ditinggalkeun 5 tahun we, balik minta tolak 3 sia. Keur naon cenah aing boga salaki ditinggalkeun dia padahal batur teh kerusak komo lamun ditinggalkeun kholwat. Ripuh ya. Koda samoga ngabersihkeun salugus waqala jeung ngadawuh sal Ustadu Abdul Hasan Asadili. Ustad Abdul Hasan Asadili, ieu anu ngabogaan tarekat Asadiliyah nu paling loba hasil. Naon sebabna tarekatna Asadiliyah lulus jejer liat tali cek bahasa sederhana makanya ditarikan ku jalma anu bodoh bari awakna lemah. Beda jeung tarekat Imam Ghazali otak kudu pinter awak fisik kudu kuat itu paseukna kudu kuat duit ilmu cukup fisik paseuk pesak fisikna cager duitna loba ilmuna elwa eta fisik paseuk pesak eta pasagi eta mah geus 3 sigi 3 banyak pasagi ieu mah kudu leutik bisa cek paribasana kanyat dibalanjaan ku duit leutik Imam Asadiliyah mah ieu mah matak loba nu sukses mendikir teu bisa eling hate ka Allahkeun jang teu eling ge hate lisan we sebutan Allah sugan we lila mah ku berkah maneh nyebut Allah sing ikhlas sugan we hate maneh ku Allah dielingkeun ka Allah asalna bibir nu eling teh gemal kana hate eling kamu bisa tajalli badi itu kitu Imam Asadili Imam Ghazali mah santrina ge maraot teu kadarugaeun puasana tipu keras tarekat Imam Ghazali matak santri lagi loba anu teu bisa naikkan mau batur teu kungsi ngaji Imam Asadili mah ya mah bodoh bari jeung loba dosa awak geus nyorojo da geus kolot naikkan tarekat Asadiliyah mah loba nu nepi kudu pinter ya guru anu nganggit ieu kitab Imam Asadili malah jeung guru jeung Imam Asadili nama teu kungsi Kabul Abbas Al-Mursi ngaguruna ge nu nuluyikeun tarekat Asadiliyah
anu bedi itu nama tekungsi orang mah koma maca kitab na hungkul. Koda samoga ngabersihkeun insyaallah Gusti Allah sirrohu kana sirna itu Ustad Abdul Hasan. Adani ngalarakeun ka kaula sal insanun manusia marrotan saka sabalikan padokot maka rupak padoktu maka rupak kaula diroan sasiku itu bidzalika kusabab adani panamtu mangka sare kaula paro itu mangka ngimpi kaula yukolu diucapkeun li ka kaula diucapkan kumahan naon min alamati siddiqiyati eta tina sawarehna tanda-tanda sidik ubudiyah jeung abudah. Siddiqiyah disebutna sidik ubudiyah jeung abudah. Bener tujuan hate tajali ka Allah. Tanda-tanda jalma rek dijadikeun kekasih Allah anu sidik ubudiyah jeung abudah. Kasratu a'daiha ari loba pirang-pirang musuhna itu siddiqiyah. Summa layubali tuluy temerduli itu siddiqiyah teh bihim ka itu ada. Loba musuhna milaraan makhluk kabeh tapi sobar. Eta nu jara diwali teh mimitina kitu. Tak santri wayahna we cicing beri kurang dahar kurang naon. Ripuh ngaji teh. Eta perjalanan teh kitu. Batur gen nu jara diwali ripuh mimitina. Lain balas loba bekal mesantren Imam Syafi'i mesantren ka tiap negara lain balas loba bekal. Indungna ge ngajual dangdaunan. Rek mekelan Imam Syafi'i. Tapi Imam Syafi'i kuat ku pilarana makhluk. Mantap. Jalma anu kuat ku pilarana makhluk mangka eta kakuatan teh timbul tina nur Allah. Bahwa hakikatna alamat rek dijadikeun kakasih Allah. Alamat santren rek bisa ngaji teh istiqomah santren. Itu sanggup yang harapan kesulitan. Nah, eta sanggup yang harapan kesulitan. Dina neangan ilmu. Jara di jalma baruga ilmu. Akhirna jara di kakasih Allah. Idza alimta ayyuhal murid anna syaitana la yaghfalu wallahu